dahsyat ya Rasulullah? Apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang peneger bumi? Aya cek Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajen kukumaha ge nyelehkeun gunung. Gunung sakumaha gede na paculan. Ulah didoser dipaculan beak. Ieu besi hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat tibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih nu dahsyat tibatan besi? Aya cek Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Nu leuwih dahsyat tibatan besi seuneu. Sakumaha hebatna besi ku seuneu beak kabeh. Masya Allah cek sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan seuneu? Aya. Naon ya Rasulullah? Cai. Kajeun teuing adag-adagan seuneu timbul cai pareum. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah angin mah gelebug di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Angin. Bahaya gede eta mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta mampir heula. Eren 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 eren. Wah, itu beres sih angin ieu. Eta angin. Komo si eta mah angin. Wow. Heuh, eta mah geus teu dicaritakeun teh mah. Racun. Angin. Da lewat angin teh geus bau kumaha angina. Nah, ieu angin pohara jasa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, "Ya Rasulullah, aya keneh jang peneger dunia selain daripada angin?" Aya, cek Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho paneger dunia supaya dunia ulah goyang, di antara nu dicaritakeun tadi leuwih hebat tibatan angin ialah jelema anu hartana loba anu daek ngazakat, jelema nu elmuna loba nu daek mere elmuna lillahi ta'ala, jelema anu hartana loba nu daek sodakoh, etalah leuwih dahsyat dibandingkeun jeung nu taraten nu tadi-tadi. Masya Allah, ternyata horenganan penguat dunia, penguat bumi hiji nu sugih, tapi nu sugih na daek ngazakat, nu sugih na daek sodakoh. Ai si eta mah pan kadengena doang sugih, kadengena doang, apa ngadenge nyana ngazakat hatim malah mana yang ngazakat. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Tah eta ya, di antara jelema nu boga ilmu barahan ku elmuna dunia jadi teger, tetapi nu paling dahsyat jelema anu ma'rifatullah wa rasul, mengenal Allah jeung Rasulna, iyalah sigana kadeuleuna cicing, sigana kadeuleuna teu sabaraha, sigana kadeuleuna hina, katingalina lah jelema gombal tepir, kacirina kuru, kacirina tearudi, tetapi justru Allah ningali jutaan manusia nu ti peuting kerek, tapi neuleuh jelema eta sangat memandang nu tadina deuk disiksa tapi teu jadi. Mantak besi aya aki-aki hudang ti peuting talian sih ada talian, komo si eta mah geus teu kudu aki-aki, talian bae geus gantung bae habak. Ternyata koreganan jelema nyiptakeun masjid teh, jelema ngabangun masjid, jelema nyiptakeun majelis taklim, ngabangun majelis taklim, nyiptakeun mushola, majelis taklim dan lain sebagainya, eta teh jang paneger dunia mengenal Allah. Lamun nu sugih jang moal bisa. Etalah nu keistimewaan peneger dibandingkeun jeung gunung, dibandingkeun jeung seuneu, bandingkeun jeung besi, jeung seuneu, jeung cai, dibandingkeun jeung angin, leuwih hebat keneh jelema nu usaha tapi usahana lillahi ta'ala, jang li'ilai kalimatillah, tuh masjid, tuh majlis, tuh musola, tuh fakir miskin, teger dunia kajeun kukumaha tuh kula talian maning kuari talian saha nu orang teh. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah. Nantak tadi kula ngadenge ayat, ya Allah ya Rabb, hebat atuh tadi ayat. Ayat anu dibacakeun fatusiru sahaba fasuqnahu ila baladin mait bisa dimaknaan ku sababaraha dimensi sebenarnya. Eta ayat teh loba anu maca ayat eta aju ngageter hate. Qori mah mun maca ayat eta aju hayang gede bayaranna. Beda. Tah cek Habib ieu tadi kumaha nafsiranana cenah. Tapi lamun teu lillah, lamun lillah ya henteu. Nah, Ki Jamal aya dia. Ah, ieu bangsana. Ya Allah ya Rabb. Aya jelema kehitung jelema rudin. Kadang make jubah tapi jubahna lain bagus siga kieu. Kadang make sarung lain sarung hidayah cara Haji Pendi. Oh, alamatil kibir. Tapi henteu sebab lain nang meuli nang mere. Nah, oh salah pakaian mah zahir ieu, oh salah. Keur carita hungkul. Jelema keur leumpang, ya karim ngadenge suara. Kan lamun geus ngadenge suara gaib lain jelema biasa. Contoh Haji Pendi bae mun leumpang ti peuting sok ngadenge suara nu seuri eta kan lain jelema biasa. Berarti kan sabangsa jeung kuntilanak kan. Aya babangsana aya. Teh jadi keur leumpang ngadenge suara tetapi pendengaran lain diceuli. Pendengaranana tapi diceuli batin. Seakan-akan suara teh mun dijabarkeun mah kieu. Ya ri, hai angin, bawa mega datangkeun ka ladang si pulan, hujankeun di dinya. Nyana kaget aya suara seperti eta. Ningali ka luhur bener angin mawa mega mendung terus dihujankeun. Hah? Masya Allah cek panehanna suara menjadi kenyataan. Hayang nyaho eta ladang saha, kumaha eta jelema perbuatanana, lantaran kok kadenge ku suara hati. Akhirnya nyana nanya, ai ieu saha wa saha? Aya nu ngabejaan masyarakat. Pulan, di mana imana? Di anu. Nyana langsung datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Ai ente ieu pagawean naon? Tani ulama. Ai tani ente emang kumaha? Biasa ulama. Henteu. Sugan ieu mah aya nu luar biasana dibanding jeung tani-tani nu sejen. Ah, tani mah biasa we, biasa. Sarua jeung batur, wayah macul-macul, wayah ngagaru-ngagaru, wayah nandur-nandur, wayah ngoyos-ngoyos, biasa we, biasa. Ante. Coba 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 praktekna kumaha? Nah, lamun carita praktekna kula mah hasilna dibagi tilu setiap panen. Seperti lu jang kula jeung pamajikan kabeh pake dahar, pake bekal ibadah. Seperti lu deui ieu disodakohkeun jang fakir miskin. Endek nisob dek henteu kula mah zakat teh. Seperti lu deui engke jang modal deui, kitulah kula mah tani. Masya Allah. Seperti eta tah ngalaksanakeun tani. Ai kitu maneh kunaon? Nanyakeun kula tani kula kumaha? Kunaon? Dibejakeun ku nyana mendengar suara seperti tadi. Ya Allah ya Rabbi, cek manehanana suara kos kitu mah lain kakara kuari. Tegoran-tegoran eta selalu menyentuh hati sebab kula mah lain asa didelekeun, geus asa neuleuh ka Gusti Allah. Masya Allah. Iyalah jelema anu geus deket ka Gusti Allah. Antabudallah kannaka tarah wa illam takun tarah kanahu yarah. Bisa dibuktikan ku dirina. Ah, panjang carita manehanana, ieu mah carita pertanian. Hujan lain di manehanana bae. Sagedengin eta di hujanan, sawah si ieu, sawah si ieu, sawah si ieu, sawah si ieu. Nah, kajadianana bareng kabeh tani. Dibuktianana nu ieu mah bagus bae tanina. Barang nu ieu dongengnya na woi nu aing mah bea kurang. Nu ieu deh, waduh, cenah tutup malulu. Jek nu ieu teh, Masya Allah. Anu sakala liber teh naon kadang-kadang? Nu sakala liber teh. Atuh sia mah dasar hamaan nyaho tah sia mah tah. Hama anu ieu segala simeut, segala tek-tek bege. Sagedeungin eta bareng hujana, tetapi nu ieu beak kurang, nu ieu beak ku simeut, nu ieu beak ku itu hama dan lain sebagainya. Nu ieu mah aman. Si ieu dagang maju, si ieu dagang maju, si ieu dagang maju, si eta rugi maning, rugi maning. Weh, griana ge wis ora ana sepotong. Lah iya. Wis didosa. Nah, iyalah. Seperti etalah jelema nu deket ka Gusti Allah, mengenal Allah selalu dilindungi ku Gusti Allah. Ketika henteu dilindungi ku Gusti Allah zahirna, tapi batinna mah merasa terlindungi lantaran geus bener-bener ridho karena qada Allah Subhanahu wa taala. Mantap, mantap. Lamun urang nyaritakeun ayat wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nas yastafun. Ketika jelema ngurangan timbangan, ngurangan meteran, ngurangan ukuran, ieu disiksa bakal bakalna. Tetapi aya nu ngurangan jadi hudang ruhani urang. Ketika urang bisa ngurangan nu aya di diri urang, ruhani urang jadi hudang. Lantaran ieu urang hirup awak mah lah dan sakadar dibere dahar, dibere nginum sare, paeh, kubur selesai. Tetapi hirup urang nu asli mah ruhani. Wa nafakhtu fihi min ruhi, cek Gusti Allah. Nah, ieu supaya roh urang timbul sinaran, maka kudu aya nu dikurangan opat perkara di diri urang. Mun bisa ngurangan opat perkara, ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala. Opat perkara nu kudu dikurangan. Hiji, ngurangan dahar jeung minum. Mulai guys. Mulai guys. Aduh, tidak kiai hampura. Hampura tah mata. Eta kan urusan anak ka awak tah mah. Lamun urang teu bisa ngurangan dahar jeung minum, tetep ruhani urang moal keluar. Kula pernah dipicung di aang baden, ruhani na timbul lantaran daharna saeutik. Abuya Cadasari dibantak ruhani na timbul daharna saeutik. Haji Pendi nu mantak ruhna terkubur daharna. Lain tergantung awak, awak mah eta pemberian ti Allah. Aya jelema awakna lintuh tapi daharna leutik, aya jelema kuru tapi dahar ya Allah. Ya Allah, tukang ragaji eleh. Beda. Ngurangan dahar jeung nginum ruh bakal keluar. Nu mantak aya puasa. Puasa eta supaya ruhani urang keluar. Cenah kamari kami jam puasa sabulan roh urang teu keluar, atuh tah mah pindah dahar doang. Pindah dahar, malah leuwih gede bulan puasa dibanding jeung teu puasa. Nu biasa ngan 2 kali bulan puasa 4 kali dahar. Masya Allah, jarokok ge beak 2 pak. Nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum ruhani urang bakal keluar. Nomor kedua, lamun hayang ruh urang timbul bersinar mengenal Allah, ngurangan sare. Ngurangan sare. Duh, tidak kieu mending geus bae mah ngaji. Teu kaharti bae kos kieu. Atuh urang mengurangan sare hese jasa. Boro-boro di imah keur ngaji ge hees. Atuh keur ngaji hees kumaha tah mah atuh. Besok tidak tunjuk sia. Kurangan hese jasa. Aduh, bulan puasa mah bulan puasa lain ngurangan hees lain nambah. Nambah kabeh rata-rata. Masya Allah, datang ka salat lohor jeung salat asar ngarendeng. Dua, hese tah hese tah hayang keluar ruhani seperti eta. Almarhum ayahanda abah lamun keur jeung anak mah jeung anak daharna loba. Heran. Abah mah lamun jeung anak daharna gembul jasa. Tapi lamun henteu jeung anak tilok dahar. Ibu bae ibu ka Jogja datang ka gering. Gering disuntik dia, abah sia mah tuh ngajak-ngajak aing dahar cek. 2 poe aing teu dahar. Bisa kuat abah mah eta. Tapi lamun jeung anak mah tuh kuat ditarurutan ku anakna, gua rembul anakna. Komo Haji Entoh mah bau. Haji Entoh, Haji Uus, Haji Emo atuh termasuk kula atuh gembul. Kula ge nurutan abah daharna doang. Haji kuari katurutan ku Haji Mamin. Garembul. Eta bisaan kolot eta. Masya Allah. Embung kaciri ku anak-anak acan. Lamun keur dahar bareng teh kasambel kasar, tapi lamun eueuh sasaha cemi. Urang mah beda, lamun keur loba jelema cemi. Abe hayang pajar tasawuf. Bawa Haji Pendi tasawuf, siapa dulu? Masya Allah. Giliran eueuh sasaha, waduh. Ngawadang. Perbedaan ahli Allah jeung ahli dunia seperti eta. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Nah, nomor kahiji ngurangan dahar jeung inum wayahna. Upayakeun lamun hayang ruh urang mengenal Allah. Nomor kedua ngurangan sare, terutama ti peuting. Eueuh hiji waliullah dijadikan wali nu peutingna sare moal aya. Eueuh hiji solihin nu peutingna sare moal aya. Nu mantak diangkat jadi solihin, nu mantak diangkat jadi wali peutingna tara sare. Alhamdulillah cenah kula geus teu sare. Nonton bola. Haji Jamal tah mah. Jadi pudoli duaan. Masya Allah kiai nonton bola karolol. Nah, tapi tambah lain jangan nanaon nya nama bari zikir. Coba. Lah, murid teu narima. Murid tolol tolol. Murid tolol. Dibejakeun guruna mari nonton bola bari zikir teu percaya. Kudu di exit kita mah murid. Dua, ngurangan teh nomor katilu ngurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Ngurangan bergaul selain daripada ahli Allah. Lamun jeung ahli-ahli Allah, jeung Habib silakan, jeung Habib Lutfi silakan, Habib Ja'far silakan, Habib Umar, jeung Haji Pendi jauh. Rusak. Jaringan-jaringan, jaringan-jaringan HP ia hanya membuat kedangkalan batin, qaswatul qulub. Nah, naonan eta? Sok geura ge. Hanya sekedar memberikan teuas hate. Sok jeung ahli Allah, mangga deuk jeung saha bae, luar negeri, dalam negeri, hek jeung ahli Allah mah. Sebab nyana mah pemikiranna pemikiran ilahi. Pencerahan-pencerahan pencerahan ilahi. Urang ngalengkah ka mana bae dikenalkeun ka Allah, di usaha kenalkeun ka Allah, di politik dikenalkeun ka Allah, di ekonomi dikenalkeun ka Allah. Jeung ahli Allah mah pasti ngeunah bae. Pasti ngeunah jeung tentrem luar biasa. Nomor katilu kurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Nomor keopat ngurangan omongan selain daripada maca Quran, sholawat, zikir, maca kitab, hadis. Ulah pati loba omong teh. Kuat saminggu bae ente tah nu tadi tah saminggu jadi wali. Saminggu ulah 40 poe ulah. Tebal teuing 40 poe. Saminggu bae coba hiji dahar nu biasana sapiring mentrung saparapat piring. Dua nu biasa sare peuting 6 jam coba ngan 2 jam bae ulah sajam 2 jam. Tilu nu biasa urang jaringan-jaringan putuskeun gua. Opat nu biasa obral-obrol obral-obrol kuari stop saminggu bae. Ujian anak kadeuleu beungeut lagi herang. Herang beungeut. Herang ieu makan dareumeuk ieu beuteung. Ih, demek. Beuh, ieu mah lamun dikasolerkeun mah 12 12 ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah sekedar bayangan hirup nu urang bakal amprok jeung Gusti Allah, lain jasa nu bakal amprok tapi ruh. Kenalkeun ruh urang ka Gusti Allah, memeh urang dicabut nyawa, roh urang ngalayang. Mumpung aya keneh ahli-ahli Allah, terutama di Indonesia. Di Indonesia kuari terbanyak ahli Allah dibanding jeung di